Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'alimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Al hadis. Sadaqal ladzi wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anu dihormat Bangsa Bapak Kepala Dusun Sukajadi, anu dihormat aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa anu diwakili ku pengasal Bapak Esa anu pribadi dihormat, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat, ahli ulama, wabil khusus Sayyidul Fadilah Pangersa Tio sebagai pimpinan di lembaga yayasan pesantren Hifdzul Najah Cioray, anu pribados dihormat, para pengurus MUI Desa Cilingsir anu pribados dihormat, sadaya jamaah Tibayun, maka urang sami-sami majakeun puji kali syukur kata Allah, alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Kalayan karunia mantena urang sadaya dina enjing biasa rawuh dina ieu haflah mubarakah, dina acara rutin agenda pangaosan di MUI Desa Cilingsir. Disimpuri ngucapkeun jazakumullah ahsanal jaza ka sadaya anu parantos hadir. Mudah-mudahan janten hiji wasilah urang sadaya ke kasalamatan dunia dan akhirat, amin. Mudah-mudahan janten hiji wahana kalau urang silaturahmi khususna sadesa Cilingsir, sehingga Allah Subhanahu wa taala maparin fadilah silaturahmi, dipanjangkeun yuswa, dijembarkeun rezeki, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, tipayu disimpuri ngaturkeun nuhun ka pribumi dieu anu parantos keluh kesah kanggo nampi jamaah pangaosan berusaha utamina tuang leunteunana sareng fasilitas. Disimpuri ngucapkeun jazakumullah ahsanal jaza. Mudah-mudahan ya Allah ku Allah dibalas anu berlipat ganda, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge urang doakeun ya lembaga mudah-mudahan Allah langkung-langkung majeng, langkung-langkung manfaat kanggo sadaya jamaah khususna nu di lingkungan dusun Sukajadi umumna kanggo muslimin muslimat, amin. Mudah-mudahan para pengurusna ieu lembaga dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun rezekina, ditepikeun balaina, dihasilkeun sadaya pamaksadanana, digampilkeun dina sadaya urusanana, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Urang bersyukur ka Allah ayeuna kempel ieu masjid sok sanaos tadi sore atiyo belum 100% tuntas. Mudah-mudahan ieu tempat kajata tempat anu barokah, amin. Urang sadaya ayeuna ngaliung di tempat anu pangagungna di muka bumi, sabab sir Rasul khairul biqa masajidha, pang sae-saena tempat adalah masjid anu aya di muka bumi. Kulingihna di masjid tos janten nilai ibadah, niat iktikaf. Ituna anu teu acan niat dina manah biasa dirokat naon di niatkeun abdi sadaya ayeuna linggi di masjid niat iktikaf taqarrub ila Allah Subhanahu wa taala. Salami urang linggi di masjid ku Allah dicatat sebagai nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sateu acan urang kana materi kanggo ngaluruskeun pangniatan urang sadaya, urang sasaran heula maoskeun kalimah thayyibah. Mangga sareng bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah
la mawjuda illallah di dieu kieu ayeuna abdi tapadamel Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah ngadamel Allah nu ieu abdi bakti kaza Allah la ilaha illallah la matluba illallah dipidamel kalakuan peda parentah zat Allah la ilaha illallah la maqsuda illallah dipidamel kalakuan malaridho nazat Allah bismillah tawakkalna ala Allah la haula wa la quwwata illa billah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Salajengna urang sasarengan heula tawasul hadiah Fatihah ka para sepuh urang sadaya, guru-guru urang sadaya, wabil khusus ka sadaya donatur di ieu tempat anu parantos ngawakafkeun tanahna, parantos ngajariahkeun hartana kanggo pembangunan ieu masjid, kanggo kelangsungan lembaga. Mudah-mudahan ku Allah dibalas di dunia kene anu berlipat ganda. Oge janten hiji tabarat tabungan akhirat kapendak isukan di akhirat. Anu masih jarum menang mudah-mudahan wasilah sedekah jariah digentosan di anu berlipat ganda janten wasilah gaduh turunan anu saleh sareng salihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan anu ngawakafkeun di tempat tanah mudah-mudahan janten hiji kasayan anu mafat sabab cek Rasul aya 3 rupa anu mocor terus ganjaran ka akhirat sanaos tos maot jalmina di antawisna kahiji sedekah jariah. Sok sanaos jalmina tos maot jariah ka masjid, ieu masjid dianggo salat dianggo ibadah tetep ganjaran mocor. Mudah-mudahan teras-terasan sawab atawa ganjaran anu abadi kanggo aranjeunna. Amin. Oge dina manahurang ku Allah dipelakan pangapunten supaya jadi ibadahku nyuhunkeun ka Gusti Maha Suci, mudah-mudahan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Oge ieu pasantren ku barokah Fatihah langkung-langkung majen sareng barokah. Amin ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa zurriyyatihi wa furu'i wa ahli baitil kiram sya'un lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ikhwani minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassahabati wattabi'in wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa ulama'il 'amilin wal musannifina mukhlisin wal awliya Allah khususan ila sultanul awliya Syabul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu syundilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila jannatil qubur min masyariqil ardi ila maghribiha bariya wa bariya ursalna li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa min jami qarabatina wa masyayikhina
wa min jami'il mutasaddiqin wal mutasaddiqat ila hadal masjid wa min jami'il muwaqifin wal waqifat wal mutabarrin wal mutabari'at wa ghafarallahu lana wa lahum syai'un lillahum wal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika subhanaka la nuhsi sana'an 'alaik. Allahumma rabbana taqabbal wa asil misla sawabi ma qarana hadiyatan balighatan silatan wa rahmatan ila jamalil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala yaimin wal amwat wa sallallahu abaina wa ummahatina wa azdadina wa jaddatina min jami' qarabatina wa masyayikhina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madalahum. Allahumma bi jahi rasulillah wa bi karamati nas'aluka ya Allah. Allahumma sil maqasidana min hawli dunya wal akhirah wa yassir lana umurana fa inna taysara kulli amrin yasir. Allahumma jal hadzal maqama maqamatan li qulubina wa turisuna min adza wa zalimin wa tursituna li ibadatika wa tuwasi arzaqana wa tayassir umurana wa tanfa'u lana naf'an mubarakan lana wa lidinika wa linasi ajma'in. Rabbana taqabbal minna amalana wa kafir anna sayyi'atina wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah bi barakatil Qur'an wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Turnuhun mudah-mudahan doa ulang sadaya ijabah Allah Subhanahu wa taala. Salajengna pribatos kalayan asmana pengurus MUI Desa Cilengsi ucapkeun atur nuhun kasadayana jazakumullah hasanal jaza kana kehadiranana. Kalayan ngaraos regrep margi ieu pertemuan teh adalah pertemuan para tokoh dikawi birokrasi pengurus MUI di pengurus kepemimpinan daerah Bapak Kubu di desa alhamdulillah diwakil ku Bapak Esa. Oge Bapak Lurah alhamdulillah, Bapak RT, Bapak RW, oge kepala dinia DKM. Ia mangrupikeun ujung tombak di masyarakat. Ukituna mudah-mudahan pertemuan janten hiji wasilah kabarokahan kanggo khususna di lingkungan Desa Cilengsi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayo urang sami-sami niat kanggo kahiji memperbaiki diri pribadi, memperbaiki lingkungan, batur sakasur, batur sadapur, batur sasumur, batur salmur, bahkan mudah-mudahan kayak batur sagubernur. Ieu mudah-mudahan janten cikal bakal. Sehingga urang sadaya sebagai mengawal akidah ahli sunnah wal jamaah, di mana urang sadaya pada uninga akidah kepadanya rebuhnya akidah para anu batal hurapat pamidahan. Ayo urang sami-sami melalui pertemuan jantan hiji wasilah urang sadaya seirama dalam arti akidah ahli sunnah wal jamaah. Sabab cek Rasul satab tariku umati ala salasi wasabina firqatan. Umat kami bakal pecah jadi 73 golongan.
kulhum binar kabeh jadi ahli neraka cek Rasulullah. Naudzubillah ila wa idan kecuali hiji para sahabat taros mana anu sahiji teh man alaihi wa ashabi akidah anu seirama jeung kami cek Nabi jeung sahabat kami disebut ahli sunnah wal jamaah. Di luar eta namina ahli salah wal gagabah cek. Jadi anu salah apa hiji ahli sunnah wal jamaah. Di luar eta namina ahli salah wal gagabah. Buka bahasa naon eta sudah benernya. Ieu mudah-mudahan urang sadaya kanggo mengawal akidah ahli sunnah wal jamaah. Pribados katugasan kanggo memandu tina kitab Kifayatul Awam. Ari Kifayatul Awam teh hiji kitab anu cukup pikeun orang-orang umumna kanggo ketauhidan. Margi masalah tauhid di zaman Nabi Adam dugi ka zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam segirama satu jalur. Ari masalah fikih mah bagaimana situasi sareng kondisi. Jadi ari akidah mah tauhid di zaman Nabi Adam dugi ka zaman Nabi Muhammad satu sami. Alwana salah hiji gitu. Ari masalah tauhid fikih mah tergantung kumaha situasi sareng kondisi. Benten fikih di zaman Nabi Musa jeung di zaman Nabi Muhammad. Lama upami ngabersihkeun najis ge, lamun aya najis kana sarungna digunting bae namanya. Ayeuna mah pada zaman Kanjeng Nabi disuci gitu aya. Jadi etikana gitu. Di zaman Nabi Nuh boleh berpoligami sampai 1000 kang tiap. Ayeuna mah panopat ge pernah. Lamun kaduga lawan sana istri nanya boleh di zaman Kanjeng Nabi berpoligami sampai 4. Tapi wa ini hitung alat tadilu fawahidah lamun teu sanggup adil nama satu saja. Jadi fikih mah bervariasi kumaha situasi seperti saena syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu upami tauhid mah ti kapungkur di ka ayeuna ge sami. Utamina adalah kanggo silih emutan dina masalah keimanan. Hanca pribados teh Kifayatul Awam masih kene nuju ngaderes masalah Bismillahirrahmanirrahim acan rengsek salit-salit teh maksudna malah ada tangan ari keilmuan parantos nyampak kantun ieu mah ngarobrol kanggo nyerepkeun kana manah urang sadaya. Anu tos dibahas teh karena Bismillahnya bena teras lafal Allah teras ayeuna kantun nuju ngabahas Ar-Rahmanir-Rahim. Masih nerangkeun ngabahas dina dina kitab teh dingamutan ku Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna kantun ngabahas Bismillah Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim sifat Allah anu welas tur asli. Ta ieu teh dina Bismillahirrahmanirrahim anu pangpayuna teh sifat Ar-Rahman teras Ar-Rahim. Sanes berarti Ar-Rahman pangpayuna Ar-Rahim tempatipun sabab asma Allah sadayana genan qadim heubeul. Dina lafaz Ar-Rahman eta teh kamari tos diuraykeun menang nyandak tina lafaz rahmatun masdarna hartosna rahmat teh lamun cek sunna mah deudeuh. Dina kitab mah dibahasakeun ari rahmat teh riqatun fil qalbi taqtadi tapadulan wal ihsan. Ngaleketeuina hate hayang mere kasayang eta teh rahmat. Deudeuh. Tapi makna nu nembe teh ari ka Allah mah mustahil. Margi Allah mah teu ngagaduhan manah. Tapi anu dianggo kanggo Allah mah rahmat teh tafadul wal ihsan gawe hade sareng karunia. Jadi Allah teh Al-Muhsin anu maparin kasayang. Anu maparin ka karunia ka urang sadaya. Urang moal pas siang kali wengi tiap detik tiap saat tina rahmat jeung nikmat ti Gusti Allah. Sing karaos deudeuh jeung nyaan Allah ka urang. Urang teh diurus ku Allah. Dipaparin panon sareng ningalina itu rahmat Allah. Dipaparin sampean jeung tiasa mapahna eta teh rahmat Allah.
dipaparin badan sakujur sareng sehatna eta teh rahmat ti Gusti Allah kadeudeung ti Allah. Lamun rahmat bertalian sareng fisik namina rahmat rohmaniyah, lamun rahmat patali sareng rohani namina rohimiyah. Itu tanya. Jadi kadeudeung Allah anu patali sareng jasad seperti urang dipasihan jasad sareng sehatna eta teh rohmaniyah Allah. Kadeudeung Allah anu kaluar tina rahman Allah. Rohmaniyah Allah. Bari iman ka Allah takana batin atau nabi kana rohani eta nikmat rohimiyah Allah. Kamari tos dijerangkeun anu patali sareng wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Tepati-pati kami nyipta, tepati-pati kami mutus ka anjeun Muhammad angin jadi rahmat pikeun sakabeh alam. Tah anu patali sareng rohmania sapertos Allah deudeuh ka hambana hiji ku Allah teh dijaga turunanana nasabna eta rahmat rohmania Allah. Jaminanana Allah ngagelarkeun munakahat eta teh supaya terurus keturunanana itu kadeudeung ti Allah. Coba lamun teh aya bab munakahat seperti hayam jago nyahan teh anak hayam jago teu nya ting anak saha tapi ku Allah supaya jalmi silih pikanyaan disusun turunana secara teratur melalui jalan pertikahan puguh ibuna puguh bapakna puguh anakna ujuna jeung sajabana di mana teh damang teh tanggung jawab bapakna pan ari hayam ada teh aya munakahat anakna kagelain cek jangkauan teh kumaha kalau teh berencana lain anak urang tapi dengan jalan nikmat rohmania Allah ngagelarkeun masalah munakahat pertikahan sehingga tersusun sehingga ketentraman di suatu negara itu cikal bakalna adalah ketentraman di rumah tangga. Lamun satu rumah tangga tarantos tentram insyaallah sa RW, sa RT bakal tentram, sa RW, sa dusun, sa desa, sa kabupaten, sa kecamatan, sa kabupaten, sa provinsi. Cikal bakalna tina tersusuna susunan rumah tangga ti kulawarga. Eta termasuk kana nikmat rohmaniyah Allah. Anu tos dijelaskeun kamari aya 10. Aya nama kantun nikmat rohimiyah kadeudeung Allah Rahman Rahimiyah anu kaluar tina rahman Allah anu Rahimiyah anu patali sinaran ruhani nyaeta utamina islahul akidah ngaluluskeun akidah sehingga perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina nguruskeun akidah lebih lami daripada nguruskeun masalah muamalah. Sabab Kanjeng Nabi dina nguruskeun rohmaniyah rohimiyah Allah anu patali jeung islahul akidah di Mekah salami 13 tahun nya. 13 tahun Rasulullah nguruskeun masalah tauhid, masalah akidah. Margi lahir Rasul dina saat-saat orang-orang Quraisy keur memejeuhna malusrik nyembah kana naon? Kana berhala. Jadi Kanjeng Nabi ngaluruskeun akidah selama 13 tahun. Sedangkan menguruskan masalah kenegaraan 10 tahun di mana? Di Madinah. Takut kituna margi akidah mangrupikeun satu pokok untuk keselamatan di dunia jeung di akhirat. Urang sami-sami dina kesempatan ieu urang memeres akidah urang. Sabab akidah bisa menjadi pokok. Cek pariposna kieu. Lamun udeung tauhidna bener keimananna sok sanajan cek pariposna teu salat sakali-kali acan ngan bener tauhidna awal lahir masuk ke surga asal bener tauhidna sabab
fa innal marji'al mu'minina li jannati pambalikan jalma mukminin ka surga nganti nangtos meureun sebelum ka surgakeun diproses heula naon kaluluputan kalepatan anu patari sareng pikir dibersihan sebab surga adalah tempat anu suci nu bersih nu suci moal diasupan ku jalma nu kotor jadi lamun kotor dibersihan heula seperti urang di bumi gaduh lomari tempat nyimpen naon acuknya lamun urang tas di sawah tas pacul eta sok langsung ditilepan baju teh dilebetkeun kana lomari henteu nya lamun tas pacul mah komo di sawah dikumaha heula diseuseut heula bahkan lamun tina leutak mah dikeumeureun ku disona di aya terasa poe sapeuting tuluy dicuci dicocrok dibersihkeun tuluy dipoe terus dibersihkeun nembe ditilepan dilebetkeun kana lomari kitu di urang ayeuna alam dunya lamun teh mau bobolokot ku dosa teu kaburu dibersihan di dunya meureun di akhirat teh dibersihan heula eta kasalahan jeung dosa paragi nu cina daya diiwati dina neraka mudah-mudahan urang sadaya mulang ka rahmatullah teh tos bersih dina sadaya dosa amin. Bahkan satu-satunya di antawis mata kabersihan karena dosa nyaeta angkat ka pangaosan parulah sebagian bahasa teh sajalma anu angkat ka pangaosan eta tiang lengkah mupus dosa alhamdulillah pamina baparulah disuka jadi di palitobo ka dieu eta tiang lengkah mupus kana kasalahan kumaha lamun motor Allah ngampuni nya pesa sanajan urang dina motor anggar eta di perhitungkeun Gusti Allah tiap lengkah dipake mupus dosa dipake ngaikeun darajat oge dijadikeun wasilah dihampura sakabeh dosa diangkat derajat dituliskeun ka saya alhamdulillah janten ieu masjid teh hiji wasilah kamu meluhur meninggikan derajat manusia di hadapan Allah. Amin. Amin. Mantap kami lagi pangaosan. Balik ke mana? Balik ke pangaosan. Komo atau lima Mang Eson tuh di ujung tadi mana Eson? Dibabut sabaraha ribu rekah tinggal alhamdulillah. Kudu bersyukur Kang Eson. Daripada kami lima cacat di palitingan sabaraha. Benten nilai lagi kan ini terlambat. Numpang loba nalekana eta panglobana ganjar. Mantap kudu bunga lamun bumi tepi di masjid. Sabab ke masjid teh jutaan lengkahnya, ribuan lengkah ganjarna beuki mah. Nah, ulah sadi alasan terutama Pak Haji mencapai ke masjid kudu syukuran alhamdulillah ulah jantan Pak Haji dul masjid Pak Haji kedul ke masjid pokoknya atau jauh berdeket mah nama kasih istiqorohannya panana kita teruskan di masjid balio Kang Iyo Kang Iyo di abdi mah teh seueur masjid pondok ti adan anjeunna kumat anjeunna imaman anjeunna ngalieur teh Bang teh pinuh wow komo ari kerja ngakangpun tah ayeuna mah urang usahakeun Bapak sebagai ujung tombak ka masyarakat ajakan makmurkeun masjid sok ayeuna mah ceuk pariposna masjid teh geus diasolkeun ka imah masing-masing kapungkur mah pan aya masjid teh di Cileungsi we unggulnya dirancang mungkin ayeuna mah tiap RT tos aya sok ngabangun masjid teh tarosil ka Kang Tio berat jeung capek sarta ribu anu leuwih ribu jeung berat mah geus siana sok sakitu peupeurieun nabang-nabangna atuh geus siana mah ulah Pak kedul-kedul alhamdulillah ayeuna urang dimakmurkeun ieu masjid mudah-mudahan jadi wasilah urang sadaya bagja dunya arwah sabab cenah sila keterangan isukan dina mangsa bade mentas cukang sirotol mustaqim jalmi teh rek nukang teh pada aralimun sabab pohara leutikna cukang kalah kareudik ku malaikat ditaros
Ari baheula keur di dunia urek nyungkang, urek mentas lautan sok make naon, sok make parahu, sok make kapal. Ditaroskeun, nah anjeun pernah ngamakmurkeun masjid, eta cenah masjid di dunia kabeh daratan janten transportasi. Termasuk mudah-mudahan ieu masjid anu ieu amin. Amin. Ieu masjid bakal aya pengumuman sok saha nu ngabangun ieu masjid. Anu ngamakmurkeun ieu masjid maka geura kalaukeun diartikeun di mauqif ka pintu surga. Mudah-mudahan dia jadi kendaraan disukan di akhirat. Amin. Urang makajeun dina terasakeun kieu. Asal bawa. Cenah imamna sebagai supirna, tukang adan sebagai kenekna disukan. Tah kudu kabita eta teh, da urang mah masa ibadah malalawara sok sing cinta ka masjid, bahkan rumah anu sajati urang teh masjid. Ari rumah anu ditu mah sebatas naon? Sebatas transit lamun urang geus kesel di masjid kana kamu. Jadi kudu leuwih cinta ka masjid daripada ka rumah sorangan. Urang mah tibaliknya. Ari nyeun imah belaan ka jeung anjuk hutang can lunas, ari batur ngabangun masjid asa keur batur padahal eta masjid teh urang keur kendaraan di Sukada. Ayo tiap-tiap masjid di lingkungan masing-masing urang makmurkeun. Bapak-bapak sebagai sponsorna. Bahkan komo anu jadi bapak RT mah gapil pisan ka rakyatna ge. Tugas anjeun papai tiap lima ajakan berjamaah. Saya nya namanya teh iqomah eta teh. Ikatan Darul Iqomah. Kami di dieu di Masjid Atio sok 5 RT. Papai aya tugasna. Naon namanya tugas salat berjamaah nya. Mangga belajar ngaji. Eta mah jihad eta mah teu kudu masantren. Asal bisa sasauran. Sanaos bahasa ge teu kedah murwahati. Belajar ngaji. Parurah Pak RT tugaskeun setiap bumi geuning ari jamaah hujur kudu nyamurah. Sok aya jamaah. Ka urang oge sok rek iraha deui tah berjamaah ari gogorokan we di masjid masyarakat kupingeun. Komo cukup dina Jumaah ayu hanas na bari ngarurutan. Teu mahi eta teh. Ayeuna mah sae lamun aya tugas ti Bapak Lurah, Bapak RT anu mapayan ka tiap bumi. Kan heseknya. Sok tugaskeun. Ganjaranna sarua eta teh. Rek subuh papai ka tiap bumi. Subuh gitu ayo ke masjid teu kudu mace dalil Al-Qur'an sarupa asal kitu we takolan di pangkat luar tanah itu bu subuh ke kanggo gitu isuk papai dikit insyaallah lamun sadar itu masjid bakal isian ta eta dina raraga ta'mirul masjid sabab cek Rasul ayat 7 golongan anu bakal menangkeun naungan aras dina poe teh aya ieu-ieu ami ieu aras nomor kahijina di antawisna warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid jalmi anu manehna ngait ka masjid hatta idza kharaja yaqul sehingga di mana kaluar ti masjid boga cita-cita bade berangkat ka masjid. Jadi saya bisa urang kaitkeun hate cinta ka masjid. Kembali karena rahmatan lil alamin anu bagian rohimiyah anu patalisan rohani nyaeta islahul akidah kanya hati Allah nyaeta memeres masalah akidah sabab cek dina keterangan inna syirka la dzulmun adzim sesungguhnya musyrik itu adalah zalim yang sangat besar. Mudah-mudahan akidah urang kalebet akidah anu ahli sunnah wal jamaah anu diridhoi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Sehingga dina keterangan Allah teu ngadamel hiji tapi Allah mah miwarang ngahiji kitu nya. Allah teu ngadamel hiji ka makhlukna seueur tapi Allah miwarang ngahiji. Hayu urang bersatu dalam akidah. Kalawan dina fikih mah boleh
berbeda pendapat. Asal kurang tekeni komen ya gitu. Imam Syafi'i sareng Imam Malik ge benten. Mantap aya opat mazhab oge. Mangga dina masalah puru'iyah mah anu osok kunut teraskeun, anu tara kunut ulah naon ulah komen karo osok. Imam Syafi'i tara komen berjamaah sareng anu tara kunut aja ge mengikuti. Anu sok kunut berjamaah kan henteu mengikuti, anu tara kunut mengikuti kan sok kunut milu. Eta keleluasaan dina masalah fikih. Diri ibarat taman bunga itu tanya berwarna-warni aya nu merah aya anu putih jadi indah. Seketerangan rohna al ikhtilafu ummati rahmatun. Ari ikhtilafna umat itu adalah rahmat kadeuleuh ti Allah. Maka dina furu'iyah mah boleh mana aya opat mazhab oge. Sepertos dina tarawih aya nu 20, aya nu 8, aya 11-nya. Mangga eta mah. Asal ari anu 8 digeuleureun ari nu tara diandapnya. Kudu nama ngobrol teh antara ajak gitu. Itulah umat ulah dugika dina tahiyat anu saurang sok mata sayyidina anu saurang deui henteu. Sok ulah teuing obrol nya. Anu osok sayyidina mangga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad baik. Abi mentara ulah kena-kena imamna maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ari makmumna kuring mentara ulah ditarikeun Allahumma sholli ala tanpa sayyidina Muhammad. Tah eta teu meunang jadi batal sabatna. Ngertos? Jadi ulah mau baheula ke zaman naon? Ke zaman pemilihan umum. Ari imamna Golkar, ari imamna PPP nya. Kapan eta teh jadi panutan. Ari usolina usolli fardhu dhuhri arba'a rakaat mustaqbilal Ka'bah. Ari makmumna imamna mah Ka'bah ari ieu mah mustaqbilal kiblat teu mau manggun Ka'bah. Ulah kitu nya. Boleh eta mah dina masalah. Dina masalah furu'iyah. Sabab eta mah ada toleransi. Ikhtilafu ummati anu patali sinareun rahmat rahimiyah ngaluluskeun akidah ieu urang sadaya priyogi riyadhah latihan. Kanggo pemantapan iman urang sadaya urang percaya ka Gusti Allah. Para ulama ahli kalam atau usul bahwa iman teh aya 5 tingkat. Kahiji mengenai iman kedah idrokun jajimun. Iman ka Allah teh kudu idrok jajim pamanggih anu jajim. Idrokun jajimun bihaitsu la yaqu ma'ahu tarawudun anu henteu ragu deui. Muwafiqun lil waqi nu diimankeun teh sesuai sareng saleresna. Nasimun andalilin iman urang teh kedah timbul tina dalil. Jadi suatu keyakinan anu pasti anu jajim teu kena Allah gingsin sesuai sareng kenyataanana oge berdalil. Tah iman teh kabagi 5 tingkat cek sapali genep. Nu kahiji aya disebut iman taklid. Iman taklid itu adalah iman percaya ka Gusti Allah, percaya ka Rasulullah ngan iman teh teu apal dalilna secara tertulis dalam arti iman teh dalilna tuturut mending lah percaya urang mah ka Allah ngan ari dalil mah kumaha cek santri wae. Ta eta iman taklid. Tuturut mending mengikuti kagurungan teu apal dalil. Di dalam kesahanana ikhtilaf cek sapali kesah iman taklid teh cek sapali mah henteu. Namun anu janten pegangan dina ahli tauhid nyaeta pendapat Imam Dasuki. Cek Imam Dasuki iman anu taklid sah. Ngan tafsir
lamun anu otakna masih jenius doraka gitu. Iman apa dalilna mohon ari ngarencanakan pembuatan jembatan insinyur apa ya teh besina sekian ribu lente, semena sekian ribu sak, pasirna sekian kubik, bisa ditaksir bisa dihitung, tapi ari naraskan ari iman ke Allah naon dalilna teuing teu apal teh mah nerakanya sabab otakna masih encer masih bisa berpikir ari nganyaokeun dalil teu purun doraka. Tapi lamun akalna parantos lemah sapertos nini aki-aki kuring motong boro-boro nyanyakeun dalil mikiran pamulangan balajati warung poho deui tah eta mah sah imanna ngan sarta teu doraka. Nutos mazal otakna. Pas teori cek pas barudak ayeuna mah naon yang epul teori teh. Telah mikir. Betul mah beuseurik heula ieu mah cenah. Can kaharti. Ta eta mah dihapura Ustaz. Nomor kedua tingkat iman ilmu. Orang iman ka Allah serta apal dalil namun belum meresap di hati. Apal-apalan namanya iman ka Allah, iman percaya Allah aya, percaya non dalilna aya di alam tah geus berdalil ngan eta teh iman iang namina makomna makom muqarrabah minimal urang kedaligi di dinya urang iman ka Allah sarta dina hate rasa diteuteup rasa ditingali ku Gusti Allah eta bacaan imanna geus jadi rasa bisa jadi dangdanan eta iman jadi benteng raksasa pikeun ngabenteng diri tina milampah dosa jantan super power pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah eta namina iman iang makomna muqarrabah. Jadi kanggo pemantapan iman urang sing ngarasa diri urang ditingalikeun ku Gusti Allah boh keur di loba batur atawa keur nyorangan. Sehingga insya Allah lamun jadi pejabat bakal jadi pejabat anu mapan lamun geus boga iman iang rasa ditingalikeun rasa diponcongo ku Gusti Allah ka mana-mana ditingalikeun diawasi ku Gusti Allah. Insya Allah pulpena moal wani ngarobah tulisan lantaran ditingalikeun ku Gusti Allah sanajan luap ieu tubuh batur di kantor sorangan dihapus we teh tina bansos teh asal 100 juta ditulis jadi 10 juta dipikeun nona hiji luar dia teu saha bisa teu biasanya ngan lantaran urang ningali yen Allah ningalikeun urang moal tah itu jadi benteng raksasa pikeun milampah dosa lamun tos gaduh iman iang rasa ditingalikeun didangukeun ku Gusti Allah. Insya Allah menjadi pedagang bakal jadi pedagang anu untung sarta barokah moal wani nipu ka batur sanajan teu nempoeun anu rek balanja tapi lantaran urang rasa ditingalikeun ku Allah moal wani eta barang dicurangi ku urang eta insya Allah bakal jujur. Nah itulah manfaat iman iang urang usahakeun sapaposna rasa diteuteut rasa ditingali ku Gusti Allah. Termasuk petani, bapak tani kasawah, mawa imana iman ilmu yakin hakul yakin rasa ditinggali ku Gusti Allah. Luap dia, batur itu disawateun sorangan, bari keur macul dipir wates batur. Insya Allah eta pacul moal wani kumaha? Naik kana galon anu batur ditipasan, lalu ieu boga pan Allah ningali. Naon kutan dina botogal milah cing paurah. Eta teh dina manahna kirang rasa ditingali ku Gusti Allah. Sedangkan Rasul ngadawukeun man gosoba sibrit min al-tawaqalahu yaumal kiamah bila sadaya. Sajalma anu ngagasap tanu sanajan sajengkal
isukan di akhirat bakal dikongkorongkeun nepi kana 7 lapis tanah kahanap. Jadi lamun bedahkeun sajajareun we eta nepi kahanap sabaraha puluh juta meter, sabaraha juta kilonya dikongkorongkeun kana beung sanggup teu. Di dunia mah diseueuheunnya mindahkeun kana sajajar eta. Di akhirat siksa luar. Insyaallah lamun timana kuat moal manik. Mudah-mudahan urang jadi sponsor anu nyalakan ari ngageungeurkeun galak teh eta teh ngageungeurkeun watos teh pamberat-beratna nya sok kalah pacul paluhur iwati kesadaran pribadi. Nah dina sulam ngaranna ngalobah wates teh kenging entar ayeuna pamarentah tuh di laut natuna nya di pameriam teh barijil pedah wates naon laut